Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Wargi sadaya, kumaha daramang? Aeh-aeh, syukur atuh pami daramang mah. Simkuring dina danget ieu baris ngadongeng anu jejerna. Sikabayan ngalat tutut. Wargi sadaya, kieu geura dongengna teh. Kacaritakeun dina hiji poe, si Kabayan dititah ku nenehna ngalatutut ka sawah. Pokna, Kabayan, ulah hees teuing atuh sia teh. Ngalangalatutut atuh ka sawah. Darinya tuh mah kudu jeung sangu. Si Kabayan nempas. Ngalah tutut kemana atuh Nini? Cek Nini nak. Tuh, tadi tuh kasawan memenang agaru gerak. Ayos, si Kabayan teh indit kasawan memenang agaru. Barang nepi didinya, katembong tutut teh pating goletak loba pisan. Lantaran cayna herang. Tapi barang ditegas-tegas ku si Kabayan, eta sawah teh katembong kalangkang langit. Si Kabayan leuwang nempo sawah nu sakitu jerona. Padahal mah teu aya sajengkal-jengkal acan. Si gajeroso teh kalangkang langit. Si Kabayan mikir. Ambu. Ieu sawah sakitu jerona. Nah kumaha atuh kuring ala tututna? Tapi dale tutut teh sok dialaan ku jalma. Rek dileketan ge lah ku aing. Geus kitu si Kabayan teh ngalaleugeut. Tuluy dibeulitkeun kana nyere. Dijejeran ku awi panjang. Da pikirna rek ti kajauhan bae ngala tututna, moal deket-deket. Bisa terkecebur. Si Kabayan ngalegetan tutup, meh sapoe jemput. Tapi, daya pisan bebenangan. Benang hiji dua ge lantaran kabeneran ge. Tutup kercalangap, telapokna kataplan kuleget, tuluy nyakok. Mun teu kitu mah, si Kabayan teh moal bebenangan pisan. Di imah, si Kabayan teh geus ditungguan ku Ninina. Nina teh geus ngalah salam. Sereh. Jeung koneng. Derek ngasakan tutut. Lantaran ambleng bae. Si Nini nyusulan si Kabayan ka sawah ranca. Barang nepi di sawah. Katembong si Kabayan teh keur ngaleugetan tutut. Tokna. Kabayan. Mari maneh ngalah tutut di leugeutan. Si Kabayan. Nya atuh Nini. Tuh, tempo geraku Nini itu sawah sakitu jerona. Tapi kan kakak tembong kalangkang langit. Si Nini keheulen. Tuluy disondrongkeun si Kabayan teh kana sawah. Beeta. Tah, wargi sadaya. Kitu dongeng si Kabayan ngalap tutup teh. Cag, permios. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.